Sampurasun. Sujud sembah ka Gusti Nu Maha Suci. Sejajembarna pangasih ti para karuhun ngahiang di batu nunggal. Nyanggakeun sadaya sasaji sapuratina kaluluhur nu ngagegeh di leuwi-leuwi tur sirah cai. Tina cukang lantarana leuwi pamugi sing mawa cai anu matak subur makmur gemah ripah repeh rapih tentram kerta lan raharja. Cai leuwi nu sajati pamugi sing bisa neleumkeun panyakit ati anu nengkelit dina ati sanubari. Cai leuwi anu suci pamugi sing bisa nyucikeun diri-diri anu jadi cukang lantaran manusa deukeut jeung Gusti. Cai leuwi anu bersih sing bisa mareuman amarah anu ngagadur dina jero ati sanubari. Leuwi jero pamugi bisa maseuhan ti koro. Leuwi deet pamugi bisa jadi jampe. Leuwi cicing pamugi sing jadi pamage. Leuwi tarik pamugi sing jadi pamatri. Cai satampian sing bisa mawa rejeki. Cai sakula sing bisa mawa berkah. Cai ti alamna sing ngajauhkeun tina mamala. Rajah leuwi panggeuing pikeun sakumna manusa sangkan salawasna eling. Sakumaha pepatah karuhun, yen gunung teu meunang dilebur, lebak teu meunang diruksak, larangan teu meunang dirempak, buyut teu meunang dirubah, lojor teu meunang dipotong, pondok teu meunang disambung. Nu lain kudu dilainkeun, nu ulah kudu diulahkeun, nu enya kudu dienyakeun. Gunung kayan, gawir awian, cinyusu rumateun, sempal kebonan, pasir talunan, datar sawahan, lebak caian, legok balongan, situ pula saraeun, lembur uruseun, walungan rawateun, jeung basisir jagaeun.